Tonton terusan di FB Fitria. Hiji, dua, tilu. Mah, pokoknya mah abi mau dijodohkeun. Anjing. Hayang nyaho, lamun maneh Ya eta ieu urang dianggap anak. Oh, di dieu mana ya? Hiji. Hiji, dua, tilu. Teu hayang nyaho, lamun maneh embung, ku urang maneh moal dianggap anak pokona mah. Eta irung nih. Tapi kan mak, urang teu resep ka pilihan emak. Tapi kan mak, abi teu resep ka pilihan emak. Hiji, dua, tilu. Tapi kan mak, abi teh teu resep ka pilihan emak. Jadian deui. Ya naon? Balelo. Tapi kan mak, abi teu resep ka pilihan emak. Tapi mak, abi teu resep ka pilihan emak. Hiji, dua, tilu. Tapi kan mak, abi teu resep ka pilihan emak. Ieu mah lempeng. Maneh dek resep ke, dek henteu ke, pokona judulna maneh kudu daek kawin. Hiji. Kela kela. Tilu. Maneh dek resep ke, dek teu resep ke, pokona judulna maneh kudu kawin jeung manehna. Si Aden sieun nepok kuring. Si Aden. Habisnya.